Quotes pertama untuk status kalian malam hari dan nanti pagi. Jauh di mata dekat di doa. Jauh di kaki dekat di hati. Jarang bertemu tapi saling merindukan. Jarang bersua tapi insya Allah saling mendoakan. Sempat ruas kangges nakun kaget setelah istirahat. Sugante baros Cimahi guys. Ningali nepi kangesang nah jauh teh. Keheul kasih Google. Ya tapi sudahlah. Takdir teu bisa dipungkir, kadar teu bisa disinglar. Teu meunang dicengcerikan. Daun lagrag hiji tina hiji tangkal nu kuleubeut ku daun. Nalika aya daun lagrag geus diatur garing jeung baseuhna. Setuju tidak? Jadi orang memetik arti menuai hikmah mengurai makna mau dibawa kemana syukuran kita. Saya doakan yang hadir di sini semoga pandemik cepat pergi dari negeri ini, virus cepat berlalu, wabah cepat pulang. Nu hadir malam ini termasuk para panitia yang bekerja keras mengusahakan jadwal yang normal nama setahun pengajuan teh. Dan malam ini saya mestinya di Jakarta di Bumina Pak Jokowi. Pak Lurah nanya, Ustaz keresan kosong? Henteu, kuduna mah ka Jakarta di Bumina Pak Jokowi. Nah milih ka dieu, teu diondang ka ditu mah. Ya geus anu puguhnya. Jadi tong rudet lah. Semua sudah dalam takaran, ukuran, dan ketentuannya. Setuju? Didoakeun nu hadir malam ini nu jomblo sing mareunang jodoh. 75 tahun Indonesia merdeka, didoakeun nu baroga hutang beuting ieu lalunas. Can merdeka baroga hutang kan. Yang sedang sakit disembuhkan, yang sedang ada masalah diselesaikan, yang ada harapan, cita-cita dan hajat semoga Allah wujudkan. Beda aing ngucapkeun kanu nikahan jeung ngucapkeun selamat kanu disunatan. Mun kanu nikahan mah selamat menempuh hidup baru, mun kanu disunatan mah selamat menempuh bentuk baru. Nu tadina dikupluk aya di helm. Nya, itu disunatan teh keur naon ieu teh? Lain keur diislamkeun da budak teh samemehna teh geus Islam kan di Jawa mah istilah nyunatan teh nyelamakeun ngislamkeun. Memang sunatan nyepitan mah perintah Islam. Khamsun minal fitrati cek hadis. Aya lima kabersihan dina Islam. Hiji, ngurud kumis. Dua, ngurud bulu kelek. Sunah eta teh. Tilu, ngeretan kuku. Opat, nyukuran bulu seta. Geus tong dibayang-bayang geus bae. Da baroga kabeh ge. Nu kalima hitan. Tapi aya perbedaan. Namun ngeretan kuku mah di tengah ima, di tengah ima di teras cetak cetak kuma nu kukuna panjang jeung teas mah keongeun. Nuju naon, Kang? Ya cenah Ustad kuku teas. Dihareupeun teras teh mun ngurut bulu kelek sok rada nyumput seetik di tah pamajikan ye cabutan. Ngurut kumis nyangereng, tapi mun nyukuran si eta nyumput pisan eta mah di kamar marhaba duaan. Ya. Nah ai hitanan aya pajajang cenah bulak balik cek nuti imah. Jadi ka imah heula nu jumrung terus kana sindang layak ka imah si mama tercatat weh sugan teh baros Cimahi tadi aya pajajangna. Ya sudah usahanya dihargai Allah dan terwujudlah malam ini. Nah ieu nyunatan mah nepi ka raramean kieu jeba keur teu meunang ruang riung sebenarnya mah. Aslina saya selama lockdown naik 16 kilo. Dawa gawean di mata dahar weh. Kemarin saya ke Tasik, efek ruang riung kieu. Paingan ku pamarentah dilarang, Pak Lurah. Efek ruang riung kieu. 3000 ibu-ibu positif hamil. Nu maot ku corona seberapa persen, nurene seberapa persen. Sakitu-kitu kene lah jumlah namanya. Walaupun keadaan lockdown, omat kegiatan tong breakdown, tapi indahkan protokol kesehatan, tetap bermasker, mun kaluar, mun di imah make daster we. Tetap cuci tangan bersanitizer, tetap jaga jarak distancing, disuruh stay sampai rungsing. Ya. Pandemik dong, corona, coba robah niatna corona. Virus sing apik dina ngurus, wabah waktunya benar beribadah. Maka walaupun keadaan lockdown,
kegiatan tong breakdown, iman tong don, tong suhu don, kena ngakon oskodon yang sari don. Kadituna smackdown. Lobas yang ucerai ayuna gara-gara lockdown. Nguna salaki ibu gawe, ibu-ibu keahliannya bertambah. Jadi reseller, kulkas ke dipakai jual. Magicom ke dipakai jual. Sakedeng ini salaki di jaruan. Enak, hari di dia bet hajat, ya teh ngonang-ngonang. Berarti loba duit. Amin. Sing doakan orang dia sing loba duit pangabutuh eueuh. Tapi nu unik tina corona naon cik? Nu gelo nu beunang. Sok tanyakeun ka petugas Covid. Aya teh nu gelo beunang ku corona? Matak mun meunang sok garelo. Kenapa orang gila tidak kena? Karena selalu jaga jarak. Cung sok hayang deukeut jeung nu gelo. Asa taat kene nu gelo. Dunggelo mah tuh udah bebas hirup nanti sok. Saya ngaji ke Majalaya, nangkarak ke sisi sawah. Naluhur eta, naluhur trotoar, ningali sawah nu sakitu legana. Tanunggelo nih beban sakabeng suka bita. Kan hari am leleumpangan anak. Yang tanah nyisiran deh. Kemudian panas si tongong nanti, pindah ke tengah jalan, waya cahian, halangan ku kaleng hongguan. Dan mobil plat bereng ke marepeda tuh. Cahing teh iya teh nunggah duhila ya gitu. Ya, jadi sakapeng mah kumaha ieu teh. Maka penyakit muncul dari pikiran yang salah 90%. Maka ibu tong suudon. Ibu stres ningali tatangga kuriak gebeg. Tatangga meuli motor jedak. Tatangga nyunatan gebeg. Tatangga aya salakina kawin deui pingsan. Ibu mah maotna lain ku Izrail ku gegebegan. Karena hatena kotor. Mata abdi ngiring bingahnya. Ku di sepitana Cep Nijar Firdaus sing jantan putra nu saleh. Eta pamentas si mamah ka abi. Si cikal ye licik nakal. Mah, hayang naon teh Epi? Epi sukses ye. Apa meureun tidak terkenal sih? Cuma orang terkenal mana yang tidak mengenal saya? Nah, usah dia mah dikupluk ganti ku kopea endorse. Merek Jajak Aloh. Kupluk mah redang. Sok pabeulit jeung tukang sayur. Mun ka Bogor sok pabeulit jeung tukang pila. Pernah panggil di Mekah, rapaleun jelema. Ustaz Epi, cenah cek orang Majalaya. Nah, apa mang? Kupluk cenah. Koplok saing. Sehingga ka dokter kelamin we ka urang teh. Nah, dokter kelamin mah teu apa ka beungeut pasien. Sok tiap ngajuru si ibu eta ka dokter eta, tapi panggil di Borma hare-hare we dokter teh. Nanya we teh lah, dokter teu kenal ka abdi? Kayak ibu saha? Abdi teh budak opat teh lahir teh ku dokter sadayana. Pasien teh ribuan, Bu. Cik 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 bising dosa ka abdi na. Cik si dokter teh. Cik singsatkeun. Onya cenah Bu Mimin. Jadi dokter kelamin mah leuwih apa kadinya. Tamantak harita ganti we kupluk teh. Kunu mere, ku merek Jajak Aloh, pamere kabeh. Nya. Mama hayang naon teh, Bi? Mun meunang mama boga kahayang. Hiji. Sing soleh. Yang nggak satu Epi Senin nggak kelurahan ganti ngaranya di soleh. Lain gitu sete cina kalakuan sese banget. Wudu menete mamah mambung nyeri dua kali. Nyeri pas ngelahirkan. Entak tongannya nyeri awewe. Bapak-bapak. Ngelahirkan dan nyeri. Nyebunya. Bapak yang apa nyerina ngelahirkan pernah ngising teas nepi kasuhaik bujur. Omeh perih. So kere keprok mah keprok we bebas dah gratis sama kayak kuota ngantong ilating dan nyapati heb. Maka jangan sakiti hati perempuan karena perempuan adalah ibu buat anak-anak kita. Setuju? Bu ngajuru nyari tuh? Nah rendai nah minang bayar tuh urusan didinya lah ya. Tayanat Cep Nijar Firdaus di sepitan ku ayahna. Ayah budak teh saha, urangnya budak. Ti saha, ti kolot urang. Mata kayak aki-aki labuh tinu motor di tikungan. Dan ngagorowok nanti spontan. Ma! Padahal nges aki-aki. Saya teh tanya ki, ayah aki boga mahu matak ngagorowok ge. Berarti aki-aki ge cek indung nama anak king, anak aing. Jadi bicara budak bukan bicara Cep Nijar Firdaus semata. Urangnya budak ti kolot urang. Pertanyaan anak, ibu hoyong gaduh budak soleh? Aslina wani diri unggun ngesolehsan urang kakolot urang tak etah masalah nama
sekali deui geura. Ibu hoyong gaduh caroge jika Rasulullah solehna geus jiga Siti Khadijah can. Seuseu beungeut. Nya wayahna meunang salaki nu ayeuna teh. Eta teh gambaran kalakuan urang. Ibu asok pasea jeung salaki. Sok ari kituan deui tara. Oh ka era. Rudet teh. Entah keurenan pasea teh sia teh. Nya. Jadi budak teh singkatan B. Biayaaneun contohnya Cep Nijar ye masang tenda mun beurang hajat aya jupa-jupa ya basa tahu ngundang-undang tantangan make duit teh teh tak ngaramplok. Nya. Budak B catet biayaaneun U uruseun nepi ka disunatan teh diurus teh teh. D didikeun sakolakeun. A arahkeuneun rek diarahkeun ka surga ka neraka. K kawinkeuneun beres tugas kolot. Mun urang geus ngawinkeun status sok jadi mitoha mimiti tugas habis. Minantu mimiti nanggung tugas. Nepi ka dinya kolotna. Tak Cep Nijar ya. Di sunatan teh supaya naon? Supaya soleh. Da kaitan jeung sunatan mah eueuh deui kecuali nu paling prinsip supaya budak daek so. Da jeung toharoh mantak dina Islam mah kiih ge teu bisa sembarangan. Tangeunahna di Islam teh kiih wae diatur. Loba nu ngaku Islam, kiihna teu islami. Kumaha supir angkot mah, ah sekedap cenah. Naon atuh mang? Teu kiat hoyong kahampangan sugan rek acai dikitukeun rem tanganna, bukakeun pantona. Wer we di dinya, si goblok curang teh. Ku aing dikitukeun we rem tanganna, kiih bari lu lompatan. Untung ngaji tah, jadi nyaho eta teh teu meunang. Baheula kercan apa? Segede Cep Nijar. Baheula kerjaan di sunatan. Ieu teh kan ada loba mun geus mengbal teh ditulis Epi Epeni. Di lapang mengbal dijieun tulisan da loba cahina. Petrik ku guru ngaji teh teu meunang kitu sia. Ingat tempi ka ayeuna. Tadi dinya perluna pendidikan teh jeung kunaon awewe teu aya nu prostat. Karena kiihna bari diuk, mun lalaki bari nangtung, geusna ngabiri-gidi. Sok kunaon lalaki mun geus kiih sok ngabiri-gidi. Matak dina Islam asup ka WC teh aya doana nu kenceng heula Allahumma inni a'udzubika minal khubus wal khabais. Teh anu waswisu arti Allahumma inni a'udzubika minal khubus wal khabais. Aku berlindung kepada Allah dari godaan setan laki-laki dan setan perempuan. Nu mun asupna lalaki nu hareosna awewe, matak sok ngabiri-gidi. Wer. Geus anu hareos bade sareng eena moal moal. Sok da lalaki mah beda jeung awewe sok. Ngedongeng mah teu tunduh. Kunaon lalaki mun hitu tarik? Deket ka numik. Tuh deket ka numik mah tarik. Nya. Ah awewe ge cenah. Sok aya nu hitu tentang tarik ngeberwe. Berarti deket ka nu ampli. Diatur wilayah eta teh dina Islam mah kiihna teu meunang bari nangtung umum bari leumpang mah. Ada pepatah mengatakan murid kencing berdiri disebabkan guru kencing berdiri murid kencing berlari. Aturan kiih wae diatur nepi ti mimitina di sunatan wer bi mururil mai dina kitab thaharah mah kumah ku cai ucuran ku cai mun geus kiih teh ame teu moal panyakit kelamin jadi AIDS jadi spilis kesehatan dina sunatan palingan khomsun minal fitrati lima kabersihan dina Islam salah satuna al khitan. Kucuran kucai guys geus kiih teh bager eta teh hadis teh ku hamplas kucai coba mun geus kiih saja nabi teh hamplas na beak aset negara nya ngeunaheun islam agama nu nyalametkeun nepi ka karoe teh aya manajer saya nu ayeuna balik ti Korea ngatur jadwal saya di Korea nu asup Islam tapi loba nu teu asup Islam ge disarunatan karena beda cenah nu teu disunatan jeung nu disunatan tanyakeun ka PSK penjuang saung koneng cek ngenah mana disunatan yang nuntuk kok ngenah disunatan cenah jadi Islam mun marentahkeun teh moal aya nu nyilakakeun sok naon perintah Islam nu nyilakakeun aya nu gara-gara zakat tuluy malarat aya teh nu miskin gara-gara babagi tak ibu tong sieunnya mun Allah marentahkeun ngan gogodana setan sok nyarek cenah zakat asa dibangsat subuh tunduhnya. Zuhur ipuh, asar hoream, maghrib tiris, isya hareudang, tahajud pagujud jeung selimut.
poligami asa didolimi nya ke Arab haroream jauh. Naon ibadah nu ngeunah nya nya tuh da buruhna surga. Ibu hoyong ka surga? Aslina wani diriungkeun daek teh initna yeuna keneh. Tuh ongko hayang tapi embung. Gampang ibu-ibu yang asup ka surga mah. Titah we salaki kawin deui. Tuh, eh, ngambil gidingnya. Engkau yang ke surga diberi amanah embung. Eh, ibu nabet, eh, ya. Mun salaki maut ibu ngilut. Ibunya tuh kasih ayah, kasih AA. Ya, ini sepakat dah kabeginya. Tapi mun salaki maut ngilut. Kekawin ini mah. Tuh, nges direncanakan siap. Salakina can balik, ya nges niat apa. Yang memajikan sahata, baik, pasti apa, sehat lah. Kita salaki ayah keneh ya. Cik urang balikeun ame teu tutung. Mun salaki kawin deui meunang teu? Tuh aing manehna mah eudeuk salakina mah. Loba lalaki nu maot hayang kawin teu diijinan nepi ka maotna. Ieu mah salaki can maot geus boga niat. Teu nanaon ngan nanaonan. Sok mun salaki eceu maot eceu kawin deui ke salaki nganjung jurigan cah. Mane nok kawin deui cah. Aing baheula hayang kawin dicari kusian nepi ka stroke stres. Aing maot, ayeuna sia aing maot kawin deui. Teu nanaon eta takdir maneh. Tapi ranjang meunang anyuk aing di Kolombia. Teu adil eta teh. Ibu sok dibere nafkah ku salaki. Aslina eta teh ti saha ti salaki ti Allah. Mun salaki telat mere nafkah entong rudet paok langsung dina dompetna. Kemun salaki melotot jawab badenya nak titipan Allah ya gitu. Setuju bu? Nah gitu keprokola tuh cing batong adat. Ayo salaki nu saha? Ibu tong rudet. Mun sadar salaki nu Allah mun salaki cokot batur ge tong rudet. Sedekahkeun we. Ayo duit nang dicokot ayo salaki ulah. Rudetnya banyak. Hese jeung ibu-ibu mah tapi kada makbum we ka ibu-ibu mah. Bu ayo kawin parentah saha? Allah. Menang si bapak kawin deui. Tuh nya Allah wae dilawan nya. Komo urang banyak. Mesti antepkeun mata bapak mereka wae ditong bebeja jempling. Da pasti mah diizinan. Nya bae cenah balikan cenah parasea. Paling teu dionang deui bae. Nah, rudat atuh ibu-ibu mah. Ai manehna kawin deui ai salaki ulah. Mentak bararegang salakina ge. Stres. Jadi rek dibawa ka mana ieu teh? Sing saleh Epi cek si mama teh. Nama kudu soleh. Dina Al-Quran surat 2 hiji 105. Bumi mah rek diwariskeuna ka jalma soleh. Entak dina salat kabeh nyebutkeun assalamu alaina wa ala ibadillahis. Tak tadi ayatna doa Rabbi habli minas solihin. Doakeun khususan Anijar Firdaus ade ngaranna ngaran surga. Sing soleh. Ibu mun boga anak boga salaki rek boga salaki nu pinter rek boga salaki nu soleh. Nu soleh mah geus plus eta mah. Soleh mah pasti pin. Tapi nu pinter minum tolak angin. Belum tentu soleh, belum tentu soleh. Orang soleh pasti pinter, tapi orang pintar sponsor tolak anginnya. Ya Fir'aun, Sa'labah, Korun, parinter, tapi kan ada sub neraka. Iya, cai. Cai unggul. Apa Fir'aun? Mautnya lo batin nginum. Kuna mah ya Indomie di Nogan. Cengekan cuma cai weh unggul ka ustad deh. Yang bungak. Yang orang kadu manis mah harerang hatena teh. Nyuguhana ke ciherang. Aing waduh. Kumaha ya teh. Baik ah debongana di ondang ah. Ya. Jadi rek itu wae. Tenanaon kan? Nanaonan munirup tong kagok tapi tong ngagok. Tong eraan tapi tong era, mun teu nyaho tong nyanyaho. Mun kalau ada orang bertanya, jangan dikasih tahu, belum tentu dia maunya tempe mungkin. Ya. Jadi sing soleh. Nah, mampet kudu soleh, ame menang segala rupa. Nyeri mamah teh ngajurukeun epi teh. Sok tanyakeun ka pamajikan. Teu tega mun ningali pamajikan bebetan ngaheujeungkeun. Oh, tu menangannya nyeri. Omong teh indung, setuju? Mamah teh ningali Epi nincak kuntung rokok ke leutik titilik-tikan ulin di taman ke diletakkan teh ditinggali eti kotokan. Tapi mamah mau bisa nulungan mun Epi asup neraka. Jadi syaratna sing soleh. Naon ai pagawean nu soleh? Tilu pi hiji salat. Entak ditidah
urang nyunatan budak teh titah naon, titah budak supaya jadi ahli salat, dibere tanah sagede kieu ku si bapa. Pi kebonan lebar. Pacul tapi teu dikoret. Cukut liar jararadi, nu di jero aya naon? Ileud orok. Ileud merang. Kalajengking, karena teu diurus kebona budak geus disunatan, teu dititah salat ka nyeureun-nyeureun. Baheula aya ulin ka bandrosah carekan ku guru, sunatan can nyeri hate bebeja. Mae pi sintruk ku Pak Ustadna, can disunatan. Sunatan kakara bisa ngaji. Ibu-ibu kan neangan pijodohan teh, neangan udah sunatan, bising ayah pimpinan Tuhan candi sunatan berarti lain Islam. Tapi lu dikontrol lah, cing ningali. Ayo ke kabita adanya. Cep nijar teh itu calon surga. Dididik ku bapana, diislamkan ku bapana, diterapan syariat Islam, salah sajina hitan. Kenaon, supaya jadi ahli sholat. Rabbi ja'alni mukimas sholat, ya Allah jadikan ibu budak ahli sholat. Tak untuk laki-laki yang sudah disunat lebih dulu, cek diri, enggak cah disunatan. Namun guys, tanya diri, sok ke masjid tara. Ada kaitannya disunatan yang ke masjid. Robbi ja'alni mukimah sholat. Tulis, ke masjid lah sebelum di ke masjid kan. Ibu buka salaki, imana dekat masjid terlebih, kita ke masjid. Saya Ustaz ngedua harewasan. Pak, kuga pak, ke masjid. Ah Ustaz bedegong harewasan sing romantis ame hudang. Pak, reka windu mah pasti ngorejat. Nges hudang mah cabok we. Terus nges dikit-dikit teu bisa wae nurut tara ka masjid, ku ibu ancam biasana eleh lalaki mah. Bapak mun hayang ku ibu mah dibere kunci we portal. Tah mun bapak balik ti masjid portal dibuka deui. Saalo geura nurut isukna mah henteu deui we. Nah, Ustaz mun dikitu kieu teu ngagugu we arewosan ceulina ku kalimat sakti terakhir. La ilaha. Lain pagawean enteng, paheula-heula nyeun masjidna mah udunan kusena, kentengna, betona bla bla bla. Tapi palebah hayya ala shalah insyaallah cenah. Mentak budak disunatan teh supaya jadi ahli mas. Contohan ku bapana, da budak ayeuna mah teu cukup ku pidato. Yang ka masjid. Ari bapak aing mah kagok persib seteh. Abi ge kagok ku bapa cenah. Kagok naon ngahalangan jalan. Neng ka masjid cek indungna. Aing mamah, mamah kagok sinetron. Abi ge kagok ku mamah. Sia malik-malikeun wae. Tadi balikeun mah tutung mah. Ari si anak sa mah anak tatangga. Jadi we riweuh teteh. Salat henteu pas sia heueuh. Eta mah indungna mung eleh ku budak. Sia mah juga bapa sia. Monyet, cenah make monyet. Atuh budak nate juga sunggokong. Mabet kawin yang kingkong cina cek budak nate. Jadi na abi monyet. Tuhnya. Bentik curuk balas nunjuk. Capetang balas miwarang. Loba kolot nutu jadi imam tapi jadi komandan. Pidato-pidato weka budak. Kudu nama jadi imam. Tangga disunatan ke bapak nate bawa asuh ke masjid. Pasti nuturkan. Kemula laki. Dapalin sok budak kencarkan mun bapak nate kertaraweh. Apa lain mana bujur bapana lepaskan di tukang teh pasti iya bapak orang instingnya tama membudak abimah kencarkan winungan di masjid bapana kan sok jadi imam apa lain bapana imam di papa ya tak aki-aki kabe dicabakan ya tana tapi gak sholat nang kiki Tuhan keletik ya entah sok mau budak ke masjid kira-kira pika gangguin mah tapi kan ngadidik mah perlu didikan tuh bisa dadakan tapi kudu pendudukan ku contoh ulah ku pidato. Sepakat? Sok gerak. Kabudak mah nyebut, entong, ulah. Nah, budak ngeganggu. Kamu jangan ganggu, itu udah menghakimi. Kuna mah, boleh tidak? Tidak mengganggu. Dua kali tidak. Jadi budak teh asa diajak diskusi. Nah, itu pendidikan. Nah. Sehingga disunatan, ya budak ngeus daekeun. Coba, lamun budak nanti daekeun. Diudang make bedog. Sok sih, tenurut. Wah, udah mangpret. Jika Ibrahim alaihissalam menawarkan perintah Allah kepada Ismail kan temaksa. Bagaimana pendapatmu? Aku bermimpi tadi malam tentang perintah untuk menyembelihmu. Bagaimana pendapatmu? Ya abatif al matuk maru. Ya abah laksanakan saja kalau memang itu perintah Allah. Serta jiduni insyaallah minas sobirin tuh budak terjauh hidang gue. Kunaon? Kudiskusi. Jadi kak budak ayah nama tuh bisa bu. Non bentik curuk balas nunjuk capetang balas milang malikeun siapa linter baru dak ayeuna mah
payah nama ku contoh, boh tahajud, boh duha, boh ka masjid. Tah budak saya, kan awewe unggul opatan. Maghrib-maghrib teh kan mancow ya na TV. Nah, sholat, nah. Ayah cerewet ya. Ayah kan suka na YouTube, yang disuruh ke masjid mah laki-laki ya. Ayah lupa ya. Saya teh malikeun juga. Yang nge satu bae ayah ke masjid. Di budak mah kudu akrab. Ya mau ke masjid, gitu dong. Salam ke Allah ya. Ini nantinya setong dicarekan. Kenapa Rasulullah menganjurkan melaksanakan sholat sunnah di rumah? Biar nyontohan ke keluarga. Balik di masjid turun ke imah. Nah, katanya ayah pulang dari masjid, kalian udah sholat. Tapi kenapa masih nonton TV? Ada sana klasik rame ayah. Ya tapi kan udah waktunya sholat. Tadi ayah ke masjid, ayah dengar kamu nitip salam ke siapa? Ke Allah. Kalian juga dapat salam barusan. Dari siapa ya? Dari malaikat maut. Wah, langsung sarolat. Nu dua benang tah. Adina kieu. Kumana klukeun adina? Salat teh hareupeun TV. Langsung pareum. Sok mantang ibu lamun salaki nyak pasea salatan we. Aya nu nagih salat cing lila. Cing nu nagih teh si anjing salat wae cen. Ye hebatna salat. Mantang. Nah tadi judulna Robbi ja'alni muqimas shalah. Ya Allah jadikan ieu anak cucu turunan wa min duriyati duriyah abdi teh sing jadi ahli salat. Wasta'inu bisabri. Matak disunatan teh kenaon? Keur kepentingan taharah supaya salat teu moal najis. Nu jadi azab kubur, wailul lil aqab, moal najis teu bersih. Tak hati-hati sing api dina najis. Mun najis omongan mah. Ya. Ayeuna kan usum di Bandung mah nya anjingnya. Oh dading mang oleh. Rasanya anjing banget. Ustaz eta kumaha si ade londok cenah kasar gitu. Anjing mah teu kasar. Nu kasar mah kuya, buaya, lanak. Anjing mah lemes, hamplas nu kasar mah. Nya geus we da di abdi mah kan di jalanan panya. Jadi ternyata anjing teh teu kasar di jalanan mah. Anjing teh koma. Mun goblok titik. Si anjing goblok cenah. Teu barudak mah aya we jawabanna teh. Ari siap nya anjing wae tuh. Ima anjing anakna tad cen jawab geus disunatan cen. Aduh. Antepkeun we aya kasar kasur, aya lemes limus, aya nu lemes tapi nya nyeri hatekeun, saepkeun we sadayana. Eta teh nyeri kana hate teh. Beda jeung nu kasar. Tong beakeun kabe atuh kan nu lain cen ngeunah eta mah. Maksudnya paham ya. Kasar kasur, lemes limus. Mantak ngaji teh wajib supaya paham. Eh maksud omongan teh ka mana? Siga cek abdi teh, Bu. Cek ibu naon arti pajeng? Payu payung. Sing puguh atuh ya teh. Ai pajeng naon? Payung payu bisa payung bisa payu. Tergantung maksud nu ngomongna. Cik atuh sing sopan bodas yang kotor gitu. Atau putih tua gitu. Nya hitam manis malah. Ya kan hideung teh rupa-rupa. Terus kan nu pegek tong nyebut pegek. Mancung yang terhambat gitu banyak riatin enggak, Cong? Kan nu penek juga.